Ketika kakak yang beli obat tuh benar ya mah sakit kunaon itu aja kocok-kocok obatnya sih kan. Pokok ngocoknya di nabu itu kan. oh geus beli obat mang ribu gagal beli obat teh kok bisa ieu halangan pisan cing Sok besok minum. tong sok ngagarang Ayo kunaon dirinya di sidik-sidik teh ditata teh ngocok-kocok obat teh emang kunaon eta obat? gagal mang beli obat ku aing teh ku abi teh nya didedengkeun kieu da obat batuk teh au kecit-kecit batuk eueuh da hemoge eueuh eta gagal Berarti cager gitu ada batuk lagi. ieu lah Kemana?